Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa anna muhammadan abduhu wa rasuluhu alladzi la nabiyya ba'dahu amma ba'du. Khotibah rahimakumullah, di ayat 108 kamari Allah Subhanahu wa taala ngautarakeun tentang kahayang gede ti jalma-jalma ahli kitab sangkan umat Islam babalik pikir deui bararik deui kana kakafiran ku cara maranehanana mangmangkeun minimal ngaragukeun keyakinan umat Islam karena perkara-perkara nu ditangtoskeun ku Allah seperti ayana hukum nasah, menghapus atau mengganti suatu hukum dengan hukum yang lainnya. Apa yang mendorongnya? Kemarin disebutkan bahwa karena hasud. Ai hasud teh dina bahasa urang mah jadi syirik. Padahal syirik mah dina bahasa Arab hartosna teh menyekutukan Allah dengan yang lain. Jadi orang mah syirik teh jadi hasud maksudna mah. Nah bahasa Indonesia iri, dengki. Nah, iri dengki. Nah atuh hasud teh cek orang Arab mah tamanni zawali nikmatan min ahika muslimin. Anjeun miharap leungitna hiji kanikmatan ti dulur anjeun. Teh namina hasud. Kan ku Allah Subhanahu wa taala terus ditangtoskeun tiap dama beda-beda dina segi nanaonna oge boh kenikmatan fisik, kenikmatan ilmu, kenikmatan harta, kenikmatan nasab. Wa rafa'na ba'dakum fawqa ba'din darajat. Kami angkat sebagian di antara sebagian yang lain itu beberapa derajat. Nah, kemudian di Fatimah rahimahullah, maka lamun misalna aya batur boga duit loba, urang boga loba teu duit urang loba teu boga duit. Nah aya teu ka hoyong siga batur loba duit, aya teu? Aya, wajar nu teu wajar mah nu teu wajar mah lamun urang sadayana hayang batur sangkan duit na leungit mun bisa mah ka urang. Ya, jadi aya wajar manusia lamun misalna aya kahayang siga batur tapi dengan bahasa iraha batur siga urang atau urang siga batur. Anu saya mana iraha batur siga urang, iraha urang siga batur. Kapan orang lain seperti kita atau kapan kita seperti orang lain? Batur siga urang mah hasud. Tamun urang digorengnya. Nah, ikhwatin rahimakumullah, mun urang jami teu aya, itu jami aya. Tuluy aya wae hartana teh cek urang teh iraha batur siga urang atuh eta masalah jeung miharap batur jatuh miskin. Nah, ikhwatin rahimakumullah, hasud itu naluriah yang diberikan Allah supaya manusia termotivasi. Jadi kalau misalnya manusia ningali batur leuwih terus kamotivasi, eta teh alus. Alus. Tapi disebutkan jadi goreng teh kalau misalnya dia mengharapkan nikmat dari orang lain itu hilang. Nah, katanya tapi nah hadis sebutkan kullu bani adama hasudun. Setiap anak Adam itu dia punya perasaan hasud. Wala yasidu hasidun hasadahu. Tapi orang yang hasud itu tidak akan dihitung menjadi dosa. Hasudnya malam yatakalam bi lisanihi aw ya'ma biyadihi. Salila can diomongkeun ku caritaan atawa dipigawe ku para euleugeuna. Jadi misalnya teh tuh motorna anyar euy teh. Terus orang teh ngomong, paling kieu nang ngiri di. Eta teh hasud.
Atau lebih parah cenanya kempesan kurang tah eta mah geus hasud ngahayangkeun leungitna nikmat batur samun bisa mah ka urang mun bisa kamarek ngaharapkeun pindah ka urang atawa henteu sarua hasud nu penting mah hayang kanikmatan batur teh leungit. Nah ieu goreng dosa nah make goreng jeung dosa sabab kan Allah mapari nikmat mah kasaha we kumaha Allah dalam aturan naon giat usaha dan aturan giat ibadah Allah mah mere rezeki jeung nikmat teh gumantung katampuan jeung irada Allah. Berarti lamun jalma hasud ka jalma anu sejen ta eta teh seolah-olah menafikan yen Allah teh boga hak pikeun mere nikmat ka itu ka ieu nu dipikersana. Nah isi itu mah tara salat bunghar aya urang tuh tah eta teh kumaha Allah eta da Allah anu mere itu kenapa tercela karena menafikan kuasa Allah irada Allah untuk memberi nikmat kepada siapa saja yang dia kehendaki. Nah oleh karena itu ikhwatul iman rahimakumullah daya ruksaknya itu biasanya kalau kata Ustaz Eka Allahu yarham jadi lamun hasud mah ti handap tinu leuwih handap lamun tinu leuwih horma ngarusak nanti doli. Jadi lamun bisana pejabat ka rakyat berbuat kerusakan kita ngaranna ngadoli. Tapi lamun rakyat kaluhur eta ngaranna teh hasud nya. Lamun suami ka pamajikan ngaranna teh dolim. Tapi lamun pamajikan ka suami hasud iri dengki mata kan si bapak mah bisa gak indit ka ditu ka dieu bisa neangan duit teu ngurus budak lah eta teh sudah ada hasud di dalam diri padahal kan Allah menentukeun Allah memberi kewajiban mencari nafkah Allah mewajibkan berarti kudu keluar buktikan kak ayat nu disebut emansipasi kebablasan teh. Nah oleh Rasul dikatakan bahasa hasud ini iyakum wa hasada fa innal hasada yaqulu hasanati kama taqulun narahatuba. Kalian harus berjaga diri dari perbuatan hasud karena dia itu menghancurkan kebaikan sebagaimana kayu bakar dilalap oleh api. Tapi diemot-emot dibuka-buka dina tanyepaneun karek hartos teh. Naon cenah? Baheula urang can usum minyak tanah kan ku suluh. Cek suluh diangkutan. Tahu enggak poe atawa setahun sekali. Enggak poe nama kayak enggak poe itu geus ngalaman geus we. Nah kan enggak poe ngala. Ka mana kan? Jadi angkutan capek-capek terus belum beak isukna ngalah deui belum deui normal kitu we dia tidak mendapatkan dari apa yang diusahakannya karena enggak poe leungit. Tah orang-orang yang hasud itu sama ketika seseorang itu terus beramal rasa teh geus ngumpulkeun loba padahal ku alatan hasudna jadi ngarusak karena amalan kada hati-hati kudu bersih hati teh ulah nepikeun ka urang sadayana ngamalkeun pagawean anu hade tapi kusabab aya hasud ka dulur urang sadayana eta nepikeun ka leungit pahala tina kahadean urang sadayana teh. Mun misalna aya anu nyaritakeun goreng ngeunaan babaturan urang nah Nabi mah langsung eureun geus eureun tong diteruskeun kaula embung papanggih jeung dulur kaula jadi dina kaayaan goreng hate kusabab caritaan anjeun ka kitu. Nah buat imar rahimakumullah tapi teu sadayana hasud goreng aya anu hade bade mah bade nah hade cara sotela hasada ila piskataini tidak ada hasud kecuali dalam dua perkara. Satu rajulun atahullahul qur'ana bahwa yaqumu bihi ana al-laili wa nahar.
seseorang yang diberikan bisa menghafal, memahami Al-Quran, kemudian dia memakainya untuk sholat di siang hari dan malam harinya. Berarti ayat menghafal Al-Quran loba tah motivasi orang teh supaya orangnya tiasa sapertos gitu. Bade maka saya yang kedua, rajulun atahullahu malan, dan seseorang yang Allah Subhanahu wa taala berikan harta, fahuwa yunfiquhu bil laili wan nahar, maka dia menginfakkan hartanya itu pada pagi dan malam harinya. Ade? Nah, itu tenang rek infak, erek Al-Quran ilmu maksudnya. Nah, iman terpuji tidak tercela karena tidak ada yang berkurang dari orang yang hafal ilmu atau misalnya dia berinfak. Da urang mah biasana sirik kabatur dina masalah harta teh sabab hayang lobana lain hayang infakna. Justru batur mah nepikeun ka bisa infak teh kan ku loba harta, tah urang mah tujuanna teh nepikeun ka lobana teh nepi ka infak. Dalam menurut jana infak mah teu kudu beungarnya. Bisa ku urang nu sabogana oge. Nah, kenapa ini tidak tercela? Karena tidak mengurangi sama sekali dari kenikmatan yang diterima oleh orang tersebut. Maka ini disebutnya sebagai bahasa ghibthah. Sahabat Rasul senang orang mukmin itu ghibthah. Orang mukmin itu dia hasud pada dua perkara tadi, pada ilmu Al-Quran dan juga pada sedekah. Yang kedua itu orang munafik dia hasud dalam masalah keduniaan, bukan gitu. Nah, kenapa orang-orang ahli kitab menjadi hasud kepada umat Islam dan Nabi Muhammad SAW? Sabab aya nama ku Allah harus dibalikkan kedudukan anak. Baheula mah mereka merasa lebih mulia karena diutus Rasul, diturunkan kitab samawi, kemudian juga diberi petunjuk oleh Allah. Sedangkan orang-orang Arab taat penyembah berhala, hina cen manehanna nyembahan berhala cenanya patung-patung teh hina. Ayeuna dibalikeun, Nabi Muhammad diutus, merekalah yang disayangi, mereka yang diutamakan, dan merekalah yang harus diikuti oleh orang-orang ahli kitab karena datang melalui Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ayeuna mah berarti kan anu leuwih rendah saha ahli kitab sebab kudu nuturkeun orang Islam anu notabene baheula di Arab. Maka timbullah hasud. Nepikeun ka hasudna teh cenah kalafir deui mesiga urang. Kayak Umar bin Abdullah nih sikap yang harus dijauhi oleh orang-orang mukmin supaya mereka terhindar dari perkara yang hasud. Kenapa mereka tidak hasud? Satu, berkaitan dengan keimanan. Yang kedua, kurangnya rasa syukur terhadap kenikmatan yang diterima, dan qanaah, merasa cukup dengan apa yang ada, sehingga manusia nyata batur anu meuli motorna urang nu geuringna, batur nu naik jabatan urang anu liurna. Sebab teu bersih hati. Qul qouli hadza wa astaghfirullah wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.